Duren duren eta ieu mah antah kene durenna. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wabihi khairu muridun jawadi. Wassalatu wassalamu ala mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Pertama-tama kita panjatkan puji beserta syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang memberikan dari di antara nikmat iman Islam dan nikmat sehat walafiat yang mana kita bisa hadir di tempat bersama Allah muliakan. Salawat dan salam mari kita curahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganya, sahabatnya, tabi'in dan kita selalu mendapatkan seperti sebagai amin ya rabbal alamin. Terhormat guru kita, kalian pondok pimpinan pondok pesantren Nur beserta keluarganya, kita doakan guru kita ini semoga dipanjangkan umurnya, sehatkan badannya, dan diberi kemudahan dalam segala urusan-urusannya. Duduknya saya di sini itu sebagai MC yang akan membawakan acara pada pagi hari ini. Adapun acara pertama itu pembukaan, kedua pembacaan ayat suci Al-Quran, ketiga tausiah, yang keempat penutup acara. Mari kita buka acara pagi hari ini dengan pembacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut acara kedua untuk waktu depan untuk persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaika alladziina a'anahumullah wa man yal'anillahu fala tajida lahu nasiira. Allahum nasibun minal mulki fa idza la yu'tuna an-nasa nuqira. Am yahsuduna an-nasa 'ala ma atahum Allahu min fadlihi. Laqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan 'azima. ومنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Bejaan atuh. Ai. Masih ngapalkan. Walladzina amanu wa 'amilus shalihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abadan lahum fiha azwajun mutahharatun wa nudkhiluhum dhillan dhalila. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil 'adl. Inna Allaha ni'ma ya'idukum bih. Inna Allaha kana sami'an basira. Ya ayyuhalladzina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasulahu bil amri minkum fa in tanaza'tum
في شيء فردوه إلى الله والرسول فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juga dengan kebaikan dan kesabaran tadi yang membaca maupun mendengar mendapatkan pahala. Amin ya rabbal alamin. Cara yang ketiga yaitu tausiah yang disampaikan oleh guru kita kepada yang waktu dan tempat kami persilakan. Sudah siap? Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a li da'watihi wal tazama bi tariqatihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin amma ba'd. Fa ya hadirun usikum wa iyaya bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna istinabah. Allahumma aftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma ihfadna wa asimna minad dunubi kabairiha wa sagairiha la siyama syirku bika wa uququl walidain wal kadibu wal kibru wal ujubu wal khiyanatu wa khuluful wa'di wa adamul wafa'i bil ahdi wal ghaibatu wan namimatu wa zulmun nasi wa nisyan annal ilma wa dina lil amali bih la lil jadali wal mira'i bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji serta syukur orang sami-sami panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, summa alhamdulillah Allah masih mengembalikan ruh kita setelah tidur semalam. Ya. Alhamdulillah sehingga kita bisa hadir di tempat ini dengan sehat walafiat. Telah sahur tadi kemudian ikut sholat subuh berjamaah dan dilanjut dengan halqah ilmu. Mudah-mudahan insyaallah semuanya dicatat sebagai amal soleh bagi kita semuanya. Salat dan salam semoga Allah limpahkan pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in, tabi'at termasuk kita di dalamnya. Mudah-mudahan Allah catat kita, Allah wajibkan kita termasuk orang-orang yang akan mendapatkan syafaat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat An-Nur dimanapun berada dan jamaah Masjid Jami An-Nur yang sama-sama Al-Fakir sangat muliakan dan insyaallah ditambah kemuliaannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Para ajengan, para kiai, para asatid, para hujjaj, para tokoh, baik aparatur pemerintah yang hadir maupun ibu-ibu, jamaah sekalian, anak-anak santri, santriat yang insyaallah semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita telah berbicara tentang as-sabiqunal awwalun. Ya, generasi awal yang memperjuangkan syariat Islam secara kafah, ya, bersama para sahabat dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka mengorbankan hidupnya, tenaga, ya, harta,
ide, ya, waktu, umur untuk tegaknya syariat Islam secara kafah sampai Allah menurunkan pertolongannya di Madinatul Munawwarah dengan berdiri daulah Islam pertama. Ada yang ngikutin? Ya, alhamdulillah. Kemarin juga kita sudah bahas bagaimana ya meninggalnya salah satu sahabat Ansor yang bernama Sa'ad bin Mu'ad. Begitulah hebatnya pejuang Islam. Ketika meninggalnya pun sampai menggetarkan aras. Ingat kan itu ya? Masih ingat bagaimana mulianya seorang pejuang Islam, ya, sahabat Ansar yang memperjuangkan daulah Islam, ya, bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika wafatnya sampai menggetarkan aras Allah, ya, dijemput ruhnya oleh jutaan malaikat luar biasa, masya Allah, ya, telah bahas kemarin kita. Begitu hebatnya. Ternyata Sa'ad bin Mu'ad, ya, setelah ditelusuri apa amal terbaiknya, karena beliau menjadi pejuang Islam kafah, ya, atau pejuang daulah Islam yang kemudian hari daulah Islam itu disebut dengan khilafah Islamiyah. Jadi pejuang Islam dan pejuang khilafah ternyata. Begitulah hebatnya pejuang Islam, ya, kafah nanti ketika meninggalnya. Kalaupun kita ingin, ya, sama-sama seperti Sa'ad bin Mu'ad ketika meninggal, maka, ya, kita segera melayakkan diri. Kalau sudah tahu ilmunya seperti ini, ada kesempatan bagi kita untuk sama-sama masuk surga tanpa dihisab, seperti yang, ya, terjadi kepada, ya, sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Sa'ad bin Mu'ad. Ya, maka apa yang diamalkan, apa yang dilakukan oleh Sa'ad bin Mu'ad itu pun bisa kita lakukan di hari ini dengan menjadi pejuang Islam kafah. Ya, maka Al-Fakir berharap kita semuanya adalah orang-orang yang layak untuk masuk surga tanpa dihisab. Amin. Semuanya asal mau menjadi pejuang Islam seperti Sa'ad bin Mu'ad. Kemudian bagaimana sebaliknya orang yang menghancurkan khilafah? Orang yang menghancurkan khilafah. Kalau orang yang memperjuangkan dan menegakkan khilafah sudah dibuktikan oleh Allah begitu mulia ketika wafatnya. Tapi bagaimana kalau orang yang merobohkan khilafah? Ini terjadi dengan seseorang keturunan Yahudi, ya, yang pura-pura masuk Islam bernama Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk. Namanya seperti nama Nabi Muhammad memang. Ya, pakai nama Mustafa. Mustafa itu nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi, tapi dia adalah penjahat. Ya, penjahat. Apa kejahatan terbesarnya? Adalah menghancurkan daulah Islam, ya, Utsmaniyah, Al-Khilafah Utsmaniyah yang dikatakan oleh Pak Presiden Prabowo, dinasti Ottoman itu runtuhnya khilafah terakhir, ya, yang bernama Sultan Abdul Hamid II, ya, dihancurkan oleh Mustafa Kemal Atatürk. Ya, khalifahnya ditahan, kemudian keluarganya dibantai, dihabiskan, ya. Kemudian khilafah dihancurkan, diganti dengan kepemimpinan negara demokrasi
demokrasi. Dari khilafah pindah ke demokrasi. Tahun berapa? Tanggal 3 Maret 1924 atau tanggal hijriyahnya 27 Rajab, ya, ada yang menyatakan 28 Rajab 1342 Hijriyah. Sekarang Maret udah tanggal berapa? Belum? Baru Februari. Maret apa Februari sekarang? Maret udah tanggal berapa? 12. 12 berarti 10 hari kemarin, ya, tanggal 3 Maret itu musibah terbesar bagi umat Islam. Karena benteng, ya, umat Islam, benteng akidah ahli sunnah. Makanya Khalifah Abdul Hamid itu masih mengarang kitab namanya Husunul Hamidiyah, ya, li aqidati ahli sunnah wal jamaah. Benteng kekhilafahan yang dipimpin oleh Sultan Abdul Hamid untuk menjaga akidah ahli sunnah wal jamaah. Jadi khalifah terakhir, ya, khalifah paling bontot masih mengarang kitab. Berarti kalau khalifah mah posisinya ulama. Kalau ulama sekarang ngarang kitab enggak? Nah, sebutna doang ulama ini namanya ngarang kitab. Tapi khalifah di zaman terakhir itu, karena zaman kekhilafahan, khalifah masih sempat ngarang kitab. Ya, judul kitabnya Husunul Hamidiyah, benteng terakhir. Benteng terakhir, ya, yang dibentengi oleh kekhilafahan yang dipimpin oleh Sultan Abdul Hamid untuk menjaga akidah ahli sunnah wal. Dulu itu akidah ahli sunnah itu ada yang jaga ketika umat Islam punya khalifah. Kalau sekarang nggak ada yang jaga, ya, boro-boro Quran nggak ada yang jaga, dipalsukan, dihukum, Nabi dihinakan, digambar, pakai karikatur, dijelek-jelekan, dihinakan, nggak ada penghinanya ditangkap, kemudian dihukum, sehingga, ya, kehormatan baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak ada yang jaga. Kemurnian Al-Quran tidak ada yang jaga. Silih berganti orang menghina Quran, silih berganti ngebakar Quran, silih berganti nantang. Mana katanya yang disebut Tuhan Allah yang Maha Kuasa? Coba buktikan. Ya. Ada orang yang kayak begitu, minta diazab oleh Allah kalau benar-benar Allah tuh ada katanya. Na'udzubillah summa na'udzu, sampai begitu. Orang sekarang tuh nekat karena tidak ada iman dalam dirinya. Ya. Tidak ada iman dalam dirinya. Nah, bahwa khilafah dihancurkan oleh Mustafa Kemal Atatürk, yang saya ingin sampaikan bagaimana kematian Mustafa Kemal Atatürk. Bau tuh. Ya. Jadi yang pertama, ayah bunda, ya, yang perlu kita ketahui, ternyata yang merusak dan menghancurkan khilafah, sakaratul mautnya lama, badannya busuk sebelum matinya juga, ya, terus alat kelaminnya juga ikut busuk, ya. Sehingga tidak ada keluarga, pada segitu teh keluarga presiden, tidak ada dari negara Turki, walaupun dia sebagai presiden Turki waktu itu, ya, tidak ada yang berani mendekat, sehingga ketika sakaratul mautnya diasingkan di sebuah kapal laut supaya
angklung-angklungan sorangan di tengah laut. Gogorolongan, ajol-ajolan. Ya. Kemudian namun katempo makos hayam dipuncit. Gorolong ka ditu, gorolong ka dieu. Ya. Jaba bau busuk, jaba ya begitulah. Ya, jalan mana gering ngalana sakaratul maut dan waktu yang lama. Ada yang menyatakan sampai 40 hari, 40 malam, gurulung. Dan matinya juga nggak ada yang mengetahui kapan matinya, setelah 40 hari baru diketahui, ya, dan itu sudah busuk. Ya. Jadi diasingkan, nggak ada yang berani. Kemudian setelah kematiannya semua para ulama, walaupun dia pemimpin, presiden, ya, biasanya kalau presiden kan, kalau mati gimana? Wah, maut gede ya. Tapi ternyata para ulama nggak ada satupun yang ingin ikut menyolatkan. Nggak ada satupun ulama yang ingin menyolatkan. Semua sedunia nggak ada ingin yang menyolatkan. Coba bayangkan, menurut orang dia kita nyolatkan anjing asal duitnya gede, kira-kira disolatkan mau lamun diurang dah nganal amplopnya gede dah tengana misalkan anak dibungkus ya, anjing dibungkus dibawa ke dia ya, tengah ya, kemudian di duit sejuta tengana percaya mual nolaknya ai model diurang mah ai ku duit mah kelepek lah. Atuh panjaman ayeuna mah mikirna lain kitu, dah nu penting duit teh aing kitu. Sabodot teuing rek anjing rek naon rek buruk rek henteu lain urusan aing dak, yang penting aing menang amplop god gitu nya. Di zaman hari tamak aja teuing duitna gede, eueuh nu hayangan nyolat impan lain anjing jaba deui. Jelema ngan dosana gede. Apa dosanya? Yaitu menghancurkan khilafah sehingga umat Islam sampai hari ini tidak bisa menerapkan hukum-hukum Islam gara-gara khilafahnya nggak ada. Ya. Jadi kalau dalam hadis sebaginda Rasulullah SAW, layan kudonna ural Islam urwatan kulama enqaddat urwatun tasabasan nasu billati talaiha awwaluhunna naqdon al-hukmu wa akhiruhunna as-salah. Umat Islam itu sedikit demi sedikit meninggalkan ajaran Islam, hukumnya tinggalkan, ekonominya tidak lagi digunakan, sistem pemerintahan Islam ditinggalkan, ya. Setiap ajaran Islam yang satu ditinggalkan, ngarembetkan ajaran Islam nulain oge milu ditinggalkan, ikut ditinggalkan. Yang pertama, ajaran Islam yang ditinggalkan oleh umat Islam mengenai hukum. Hukum sudah tidak lagi diterapkan, hukum termasuk di Indonesia kan lega ya teh. Ulamanya banyak. Umat Islamnya maya. Merdekanya sudah 79. Apakah sudah pernah melaksanakan hukum Islam? Inna lillahi wa inna ilaihi. Sengaja saya sampaikan supaya terdengar oleh seluruh kaum muslimin. Enggak. Hukum apa yang dipakai sudah 79 tahun? Hukum warisan Belanda, KUHP, hukum buatan manusia. Hukum Islam dicampakkan. Ya, prihatin Pak kita ini, ngaku umat Islam.
Ka surga hayang pangheulana hukum Allah dicampakkan, dibiarkan. Ya Allah, padahal yang menyelamatkan kita kalau kita mau selamat dunia akhirat, kecuali kita harus melaksanakan hukum-hukum Islam. Jangan berani menolak Islam. Ya. Sampai azan oleh Mustafa Kemal Atatürk diganti di Turki itu. Azan diganti. Bahasa Arab nggak boleh dipelajari, Quran nggak boleh dibaca, nggak boleh diajarkan. Tulisan-tulisan Arab yang tadinya ya toko gengarana Arab, bukan rumah sakit namanya Mustasfa, diganti kabehku bahasa Inggris, bahasa Turki, bahasa Inggris terus. Temenang ayah huruf Arab sampai azan diganti. Coba bayangkan namun azan diganti. Pakai bahasa Sunda misalkan. Allah Maha Gede. Allah Maha Gede. Menyatuin gitu. Ya. Itu sampai diganti azan sampai diganti, bayangkan. Ku ulah-ulah teu meunang salat Jumat, teu meunang salat berjamaah, masjid dihancurkan. Jadi dengan khalifahnya dibunuh ya oleh si Mustafa Kemal Atatürk, ya, azan saja yang tidak mempengaruhi apapun bagi orang lain, ya, teu make sapeker, teu meunang aya masjid, aya tinggal nu salat nyieun eta tah ruangan bawah tanah, nyumput salat ge ngaran kudu diganti, ngaran pokoknya mah nu aya bau-bau Islam mah dipaehan. Umar, sangarana Umar, Plato. Usman, ya pangheulana. Model kieu mah dipaehan pangheulana. Ya, pokoknya nu aya Din, Herdin, paehan. Ai Ishak mah moal Ishak ya Nabi Ishaknya. Nabi Ishak paehan pangheulana bangunna. Ya. Model anjeunna naon geus loba ibadahna. Ya. Dipaehan teh langsung ka surga mah mah. Geus teu melang. Ya. Ulah dikira eta leungeun bararengkok pangheulana ka surgana mah. Beuh. Ya. Moal wanian. Cacahana ge main nama kitu, aing geus halakoh mah orai ge kuat ngejepret cenah. Lihat teh. Ais halakoh mah teu hayangeun, tapi iku engangan neurak keneh. Muriang diseureut tawon. Ka mana eueuh 2 peuting eueuh ka masjid. Muriang kunaon? Seureut eta tawon. Bating aing boro nama jagoan eleh kene ku tawon mah nya. Jadi Mustafa Kemal Atatürk ketika meninggal nggak ada yang mau menyolatkan. Kemudian ketika kuburannya digali pinuh ditolak ku bumi. Bagaimana akhirnya? Akhirnya digencet ku betonan anu beratna lain sakintal 2 kintal tonan. Di atas tanah kemudian digencet dengan beton, semen dan sprit pasir. Trek. Beberapa tahun kemarin ada SMA 3 yang tamasya piknik ke Turki kaditu. Kemudian masuk ke Museum Mustafa Kemal Atatürk. Sudah ratusan tahun meninggal, ya, mati, lain meninggal, podar, ya, sudah ratusan tahun modar, ya, bauna masih keneh bau. Tidak bisa masuk ke museum itu kecuali harus pakai minyak parfum.
kudu masker, kudu make minyak, set. Ngomong lain kuatin. Saking bau busuknya makam, padahal sudah ratusan tahun meninggal. Lamun mayit biasa kira-kira bau bangke bara bulan kira-kira. Bangke palebah buruk na doang aya geus jadi tulang belulang kira-kira masih bau kene teu? Teu, ai bangke biasa. Tapi ku Allah dibuktikan inilah yang menghancurkan Islam, inilah sosok yang menghancurkan khilafah ya Islamiyah, atau yang dikatakan Pak Presiden Prabowo ya dinasti Ottoman, atau kalau kata bahasa kita khilafah Utsmaniyah. Inilah yang menghancurkannya. Pada tanggal 3 Maret 1924 kematiannya sangat mengerikan seperti itu, berbanding terbalik dengan kematiannya Sa'ad bin Mu'adz sebagai pejuang Islam, pejuang khilafah. Pilihan kita tinggal terserah Anda. Mau matinya bau seperti Mustafa Kemal Atatürk, atau mau meninggal seperti Sa'ad bin, monggo. Saya hanya menyampaikan. Selanjutnya terserah Anda. Pilihan hanya dua. Mati sebagai Sa'ad bin Mu'adz sebagai pejuang khilafah, atau mati sebagai pejuang demokrasi seperti Mustafa Kemal Atatürk. Pada para pemimpin, saya juga menyampaikan, pilihlah kematian sebagai ya, kematian Sa'ad bin Mu'adz. Jangan mati sebagai pejuang demokrasi, tapi matilah atau wafatlah sebagai pejuang khilafah. Dalam Al-Quran, kemarin kita bahas, ya, pejuang khilafah itu di zaman awal disebutnya generasi awal, disebutnya as-sabiqunal awwalu minal muhajirin walladina taba'uhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu anhu. Ya. Nah, kemudian a'addalahum jannatin tajri tahtahal anhar khalidina fiha dzalikal fawzul azim. Generasi as-sabiqunal awwalun, as-sabiqun yang generasi awal, pejuang Islam Ka'bah generasi awal, pejuang daulah Islam pertama generasi awal, yang kemudian hari itu disebut pejuang khilafah. Jadi pejuang khilafah generasi awal namanya sabiqunal awalun. Sekali lagi, ya, pejuang khilafah generasi awal disebutnya as-sabiqunal awalun minal muhajirin awal. Kesananya kan kemarin sudah dibahas. Yaghfir lakum dunubakum, dosana dihampura, amal ibadahna diterima. Kemudian apa lagi? Bakal dimasukkan ke dalam surga tanpa dihisab terlebih dahulu. Sudah disiapkan. A'addalahum jannat. Sudah disiapkan, lain hiji surgana jannat. Apa jannat tuh? Loba surgana. Coba. Mangkaning surga hiji ge seluas 7 lapis langit, 7 lapis. Iya, lain hiji. Sabaraha? Jannat. Jannat teh berarti surgana loba. Ngeunah amat. Ya. Lamun menang 2 ge hebat, ya. Waliman khofa maqama rabbihi jannatan. Orang yang takut kepada Allah
nya bari ngalaksanakeun sakabeh parentahanana ngajauhan sakabeh laranganana kusebab takut ka Gusti Allah nya jannatan engke bakal menang 2 surga surgana iya mah lain 2 deui jannat surgana lo coba untung teu ya pikeun pejuang Islam kafah generasi awal disebutnya as-sabiqunal awwalun yaitu sahabat muhajirin dan ansar seperti Sa'ad bin Mu'ad ya dalam surat Waqiah sabiqun ternyata disebut 2 kali. Dalam ayat tadi At-Taubah ayat 100 as-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar itu ada kesempatan bagi kita untuk menjadi sabiqun yang kedua. Ada kalimah walladzina taba'uhum bi ihsan. Kemarin sudah dibahas. Humul ladzina salaku sabilahum fil iman wal hijrah wan nusrah ila yaumil qiyamah. Ada kesempatan bagi kita siapapun di antara kita yang mengikuti jalan hidup mereka, mencontoh muhajirin dan menjadi pejuang Islam kafah. Ada kesempatan bagi kita untuk menjadi sabiqun yang kedua. Maka di dalam surat Waqiah, surat nusok dibaca ku barudak ku urang unggal poe supaya hirupna ulah jadi jelema fakir ya maca surat cekak jeung Rasul sajal manu ngadawamkeun surat Waqiah engke bakal diangkat ku Allah kapakiranana moal dibere hirup fakir bakal dipasihan kecukupan maka rajinan surat Al-Waqiah osok tara kali-kali doang rutinkeun wal isuk nya isuk Waqiah Tabarok Yasin ya coba ya di ijazahan ya coba Waqiah Yasin Tabarok ulah loba teuing kabeh mah kulhu 33 kulhu baraha lain kulhu lain kitu si engko wae aya mualaf si engko asup Islam Pak Kiai datang cek Kiai baca Ikhlas 1000 Falak Binas 1000 Al-Fatihah 1000 pasti anjeun ke bakal dibere kebeungharan ku Allah dibaca al-ikhlas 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 Fatihah 1000 tapi beunghar oge tak singko jadi beunghar sebab ya kulhu 30 wala jubil falak 30 wala jubil nas 33 shalawat we sih 100 istighfar we 100 coba laksanakeun ulah pegat 40 poe 40 petik arek naon hiji ulhu Waqiah heula Waqiah Yasin Tabarok kulhu 33 Falak Binas 33 sholawat 100 istighfar sarah ulah bolong naon kahayang urang dijabah insyaallah buktikeun amalkeun sabaraha poe kudu make puasa teu kudu atuh air make puasa gagah komo ai teu kuat mah beuteung koreseun sulak cilek jam 9 ge bulan puasa buka-buka eta turub saji tah apa anak jam 9
Puasa ya nah make tempat tempok gitu kebiasaan atuh da nya dina surat Al-Waqiah ya surat wa kuntum azwajan salasah wa kuntum ari aranjeun engke di akhirat bakal azwajan salasah. Azwajan teh di dia lain pemajikan ya azwajan salasah lain boga pemajikan tilu lain salasah tilu azwaj pemajikan maneh bakal boga pemajikan tilu lain kalian akan dibagi menjadi 3 golongan 3 kelompok besar. Yang pertama sabiqunas sabiqun ya, yang pertama sabiqunas ya. Baik, wa kuntum azwajan salah. Yang pertama fa ashabul maimanati ma ashabul. Yang pertama ashabul maimanah atau ashabul yamin. Ya, golongan belah katu hiji tah. Nu kadua wa ashabul mas'amati ma ashabul mas'amah. Nu kadua golongan mas'amah atau ashabus simal. Golongan belah kenca. Hiji golongan belah katuhu, nu kadua golongan belah kadua tah. Nu katilu wasabiqunas. Nah, jadi wa kuntum azwajan salasah wa ashabul maimanati ma ashabul maimanah wa ashabul mas'amati ma ashabul mas'amah wasabiqunas sabiqun. Nu golongan nu katilu disebut sabiqunas. Tapi sabiquna sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im sullatum minal aw wa qalilum. Jadi sabiqun teh kan ya nu kahiji ashabul yamin. Ashabul yamin teh ahli surga belah katuhu asup ka surga, tapi asup ka surgana ditanya heula dihisab lulus ka surga teu lulus diseuseut heula neraka disiksa dulu karena lamun geus bersih karak asup ka surga masih aya mendingan kene harapan ai orang Islam mah kabeh ge bakal asup ka ngan aya nu 1 miliar tahun dina neraka aya nu 100 tahun dina neraka anu 1000 tahun neraka nya lamun diponisna ku Allah siakana neraka sapoe 1000 tahun kayak ditu sapoe teh 1000 lila teu lamun 2 poe lamun sabulan henteu lila maneh sabulan kana neraka 30 poe kali 1000 sakitulah bisa ngitung lamun satahun Allah moal paeh-paeh jaba dengan neraka mah siksa mangana ulah hayang asup ka surga kana neraka heula ulah mendingan langsung ke surga pilihan orang kudu nama nya tak dia aya kesempatan pikeun urang keun we ashabus simal mah teu kudu dijelaskeun sabab eta mah bagian orang kafir jeung orang musyrik. Ashabus simal mah kafir jeung lain urang tah mah kafir geus teu kudu dibahas kafir musyrik kabeh kana neraka asupna ashabus simal. Jadi manusia secara keseluruhan teh bakal dibagi 3 kelompok. Nu 2 kelompok ka surga ya anu sakelompok ashabus simal mah kana
neraka, kafir musyrik teu kana neraka tah khalidina fiha abada. Moal asup kana neraka ka surga moal eta mah kana neraka salawasna. Tapi ka iraha teu tungtungna. Diangkat moal keluar moal tina neraka moal. Ngaranna khalidina fiha abada. Ya ayeuna mah gara-raga aing keluar tina Islam jadi orang kafir bangga. Neraka salawasna. Nu bagus mah urang kudu milihna as-sabiquna aya dua kesempatan sebab sabikun di dia dua kali disebutnya. Sabikun yang pertama sullatum minal awwalin, kelompok anu generasi awal minal muhajirin awal sahabat Rasul yadkhulunal jannah bighairi hisab. Para muhajirin jeung ansor pejuang Islam kafah, pejuang khilafah generasi awal disebutnya ya sullatum minal awwalin. Ieu mah teu kapangih jeung rasa kasieun, teu dihisab heula, teu ditanya heula, teu ditimbang amalna, langsung make tiket VVIP. Dus teu kapangih jeung panas, teu kapangih jeung sieun, teu kapangih jeung kakeung. Ajeun teuing di jero kubur, teu kapangih jeung poek, teu kapangih jeung eungap, teu kapangih jeung cunglik sorangan teu. Nikmat kubur we salawas. Jambatan Siratal Mustaqim kajeun seukeut hideung leutik poek kajeun teu kapangih. Dan teu ngaliwatan teu hiber. Moal nincak moal. Teu kudu ngajama, teu kudu. Langsung. Kalbarkil khatib bagaikan kilat yang menyambar sekorelap nepi ke surga. Hoyong teu? Jadilah sabikun yang ke qalilum minal akhirin. Ayat Qur'an qalilum minal kajeun teuing urang hirup di akhir tapi bakal dihijikeun jeung sabikun anu kadi dia kalimat ge sabikun as-sabiqun. Jeung teuing hirupna paneuri setelah 1446 tahun setelah wafatnya Rasulullah, 1446 tahun generasi awal manggeus warapat, urang karak hirup di dunia di akhir hirupna asal jadi pejuang Islam, memperjuangkan Islam nu diperjuangkan ku Kangjeng Rasul jeung para sahabat, maka ya masuk surga nama bareng jeung para bedana di dunia doang. Mereka mah hirupna di dunia awal, urang mah hirup di dunianya di ai palebah masuk surgana bareng sabikunas ngan aya kekhawatiran memang di dieu teh qalilun minal akhirin. Saeutik qalil teh saeutik. Berbanggalah jadi orang yang kelompoknya sedikit. Ulah bangga dengan hayang nupang loba lo. Sebab loba nama jelema kana neraka. Loba anu ka surga apa loba anu ka neraka? Loba anu ka surga apa loba anu ka neraka? Atuh sok bangga. Duh, kumaha nu lobaan dek ah. Ya. Goblok. Loba ieu baturna. Ya bagarulis dina neraka mah. Parang sana meureun dina neraka anu geulis. Tutung geulis kumaha.
Oh di dunia, wah bule, gelis ganteng di dunia. Aing geus kana neraka anu ganteng deh, anu gelis deh. Anu mancung deh neraka. Irung-irungan acan. Abelum coba aya jelema gelis irungan. Gelis amat eta irungan. Yo. Culina Hah? Atuh di surga mah tong dicaritakeun deui. Ayeuna mamang ya model kieu beungeut pas-pasan di surga mah. Oh kawehan bau ujang ge kitu. Kema aya teu mak engkau aya. Oh aya mal ngajorekeun ah. Jadi pan oh bapak anak nama gan ngalah ka umi nanya ngalah ka umi nah gitu dah seru masa orang mah jore ya awak pangawakan bersyukur alhamdulillah. Maka Allah di dunia Allah sebenarnya mah teu ningali rupa, teu ningali casing, teu ningali pakaian. Karena lebaran teu kudu nu anyar, teu kudu. Teu ditempo ku Allah nu anyar jeung nu teu mah. Nu penting bersih, suci, jeung teuing urut make ge asal dipake salat Idul Fitri ditampi insyaallah. Wallah. Yo. Kudu anyar wae. Ya. Padahal punung bong nu motor lamun teh pangmelikeun anyar. Padahal eta pakaian namun pinuh dina lamari teu kapake. Lamun dicarangkaan malah kacarangkaan eta. Loba-lobana pakaian. Tapi keukeuh we lebaran kudu meuli deui nu anyarnya. Ngaji kudu salin wae. Ampunnya. Jentengnya orang pakai aki-aki. Asal nyebrut we orang. Hari memang ai awal memang gitu. Memang awal memang kabeh ge nya memang gitulah. Nah, jadi saya ganti dia ini papa. Mama. Oh benar. Nya, buat kepot wae nya. Ayo geus dibalikeun baju mah 6 rak. Babi. Ampun. Aduh, ampun ya Mbak ya. Memang aya dina Qur'an. Aya dina Qur'an. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa. Nisa heula.
Zuyina teh di papaesan, di perhiasan, di gigindingan. Kudu ginding wae jadina. Kudu ginding wae. Nya. Manusia teh digigindingan ku Allah nya ku ayana nya perhiasan dunia anu berbentuk awewe. Awewe teh perhiasan perhiasan kudu kumaha? Oh, baju nage kudu bagus wae. Jadi ayat Quran ayat gitu. Bayar atuh ngutang itu. Ngutang kudu dibayar nya teuing, jadi bayar. Oh. Nyumput. Oh. Ulah tong nya teuing tak nyumput. Ya jadi ngomongkeun eta ya. Barang. Jauh kene kalau bareng tanggal 12. 18 poe deui. Nah. karena presa bulannya usahaan teu naon teu ngala. Oh, emang kabehan kabehan gitu ngala apa bulan Ramadan mah. Nya rek dagang teu kaur jadina bulan Ramadan. Perek kabehannya. Sing salabar atuh kabehan salabar. Ibu-ibu lo sok nagih wae. Maksanya. Nah, dengekeun tah eta curhat ngaranna. Jadi ibu-ibu lah sok ngaberatkeun ka salaki. Nya. Jadi sekali deui kembali ke pembahasan urang nyaeta urang teh kudu melayakkan diri asup kana as-sabiqun anu sanajan jumlahna saeutik di dia tulisanana qalilun minal pantes loba nu arbung loba nu itu ieu jara udah mau daraek ieu we tah ieu deui beuki saeutik deui disaring ya ge ieu anu geus nyeplos aya itu di dieu ge disebutna maka kudu bangga kudu saeutik ulah minder dikasih saeutikan bunga ieu saeutik kudu daek saeutikan ulah bangga kulo lobaan ieu dak tenang kitu kana surga kana neraka tenang deh teu saha nu biasa tenang dah ka surga kana neraka ge ieu ceuk saha tenang was nu tenang kana neraka karuan pan ieu mah lain duit lain nyaritakeun duit jelema anu memperjuangkan Islam seperti para sahabat seperti muhajirin jeung ansor jumlahna di akhir mah saeutikan atuh sakieu tuh nya insyaallah karena waktu yang membatasi kita, insyaallah besok panjang umur, sehat walafiat. Ya, kita lanjut ya bagaimana sabikun yang terakhir ya supaos urang sadayana kalebet ka sabikun anu terakhir sanajan jumlahna saeutik ya.
Insyaallah kalau sudah tahu seperti ini, ya bagaimana walaupun kita masih hidup di dunia, tapi kita sudah tahu nasib kita di akhirat nanti, ya berusahalah mumpung ada kesempatan hidup ini di dunia. Mumpung orang aya di dunia ken, ulah anteng teuing. Mumpung aya keneh di dunia, lamun geus nyaritakeun Al-Qur'an tentang di akhirat, pan ieu akhirat can kaalaman ieu. Nu dibahas ku urang teh perkara nu bakal datang. Lamun geus Allah teh Maha Rahman Rahim sebenarnya teh ieu. Maha deudeuh nyaaheun ka urang supaya urang ulah aya kalebet ka jalma, ulah aya nu asup kana neraka lah intinya mah. Supaya urang ulah kana Allah nyaaheun ka urang dijelaskeun. Maneh cek Allah ya. Maneh lamun hayang asup surga tanpa dihisab, jadilah sabikun yang terakhir. Sanajan batur aremungan pan mantak saeutik oge atuh. Dita digubris. Loba nu ngajebean ka urang. Jen teuing. Nya, loba nu ngalelewa jeung sajabina jen teuing. Istiqomah insyaallah. Ya, sanajan sedikit justru itu menjadi inti. Inti. Nyaho emas sapikul, sakarung. Dipek-prek. Emasna sagede kumaha? Sakarung deui teu. Ai dipencet teh emas nanti. Iya, 2 gram. Anu berharga nama ternyata lain nu sakarung. Anu oh gitu. Kita contoh kehidupan orang. Jadilah inti, ya. Jadi emas-emas yang berharga, ya. Insyaallah mudah-mudahan ya kita termasuk, mari sama-sama lah ya kita berusaha untuk sama-sama melayakkan diri menjadi sabikun yang ala hadini salih al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi wa yukafi mazida. Allahumma inna nas'aluka dawlatal khilaf wa ala minhajin nabuwah. Allahumma inna nas'aluka dawlatal khilaf wa ala minhajin nubuwah. Ta'izzu bil Islam wa ahla wa tadillu biha kubra wa ahla innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'alna minal 'amilin al-qa'imin liqamatiha wa la tahrimna ajraha wa la tahrimna li rab'i liwa'aha wa rayataha. Allahumma ja'alna minas sabiqin al-akhirin. Allahumma ja'alna minas sabiqin al-akhirin. Allahumma ja'alna minas sabiqin al-akhirin alladhina yuqimuna as-salah wa yutuna az-zakat wa shoma fi syahri Ramadan wa hajjala ila baitikal haram wa amilina liqamatil khilaf ala minhajin nubuwah litanfidhi syari'atal udma syari'atal Islam wa lida'wati ila jami'il alam. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas sami'ul alim tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Fadlika subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmadan Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi
وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور المؤمنين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور المؤمنين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين.